sekitaran jam 8. Urang siap-siap jeung barudak balik ka Gunung Guntur. Urang nyiapkeun bahan-bahan anu kudu dibawa. Yang engke mamam di ditu. Sekitaran jam 12 urang mulai berangkat jeung barudak ke Gunung Guntur via Citiis. Jalan menuju ke basecamp Anjis kuatkeun ka rangsak ieu jiga beungeut si eta. Acan berangkat dibiasakeun ngadoa biar selamat sampai tujuan. Halo, balik lagi dengan saya Katrin Production Channel. Ayeuna urang naraik guys ka Gunung Guntur via Citiis. Marawa bebenyit ngarayang naik gunung. Gimana perasaannya naik lagi ke Gunung Guntur via Citiis? Ini nampak tilas. Oh, nampak tilas. Ya. Nah, saya bolai botak. Bolai botak mengaku sebagai pak boy tapi can pernah mau awewe. Ayo anu resep gunungan. Arameng ka dieu. Gunungnya mah cocok keur pemula. Sungah guys, halap-halap, panas melentrang. Thank you.
ya guys, rada lumayan. Pican ke posisi posisi acan. Antui goblik. Letak hey. Ini guys kalau gamer naik ke gunung. Tukang kuule naik ke gunung. Puguh we. Iya tanggung. Panas melengkang. Baru udah naik. Gimana menutup mencapnya kace? Terus aja istirahat lah guys. Gimana jadi gelas aku? Gimana lah? Bernek. Tah, nembar deh arah mengke gunung Guntur. Share minuman si ibu segar. Bikin semangat balik lagi. Guntur anu ayeuna posna tos pindah jadi di bawah di pos hiji. Terus Guntur anu ayeuna menerapkan protokol standar kesehatan seperti hand sanitizer, kudu make masker, terus dicek suhu dan sebagainya. Guntur dengan jalur baru guys. Jalur Guntur Citi ya Citiis Anyar guys. Jalurnya jadi beda, leuwih iuh, leuwih adem, enakeun lah. Cuma rada nguriling. Pos naoge jadi pindah sana-sana bangunan ayeuna. Yes. Jadi kuno biasa. Jalur dieu mah jujur leuwih bersih. Leuwih tiis, leuwih ngeunaheun. Beda jeung jalur baheula. Loba sampah. Jabah panas. Bang, aku gak bisa naik bang. Cepetan lah bang. Bro. Yuk. Ya, habis.
Subscribe gitu, ah. Subscribe, ah. Subscribe nanti dulu di YouTube channel lawan. Angkatkeun. Angkatkeun production. Siap. Siap.